Di awalanku bismillah, ngerahate niat lillah, ditarimaku kanya dinadomkeun ieu kisah. Dina waktu hujan gede, budak cicing ngalalangke, di geroan nanggap engke, siga cai kapepende. Budak nang tunggalang layung, disamperkeun sedih bingung, ditinggal siga kadung, pedah ditinggalkeun indung. Ditaros kunaon ujang, tanggap isin ku pangeran, hirup dina akhir zaman, teu bisa maca Al-Qur'an. Inget kana pangalaman, diri loba kokotoran, ninggal indung lelenggakan, sakarat teu bisa nalkinan. Hei ujang cobi dangukeun, opat hal nu dijanjikeun, saajana dilahirkeun, nu yakin bakal nyamperkeun. Jodoh pati jeung bagjana, cilaka ditangtukeunna, urang kedah narimana, kodok qadar ti Gustina. Moal ngaruh kaluhurna, moal nulung dulur-dulurna, nu matakdiri sorangan, anu bakal ngarandapan. Anaking ieu ngemutan, eta kabeh katang tuan, mending doa ka pangeran, indung nyandak iman Islam. Sakieuna dhom sim abdi, mugi jadi wasilah abdi, turuna hidayah Gusti, ku ayana ridho Gusti.